Bismillahirrahmanirrahim. Urang teruskeun ayeuna ngabahas surah Al-Quraish. Al-Quraish itu aya 4 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash syita'i was-shaif falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Nah itu eta Al-Quraish aya 4 ayat. Al-Quraish teh nyaeta hiji suku di Arab, sebuah suku di Arab, Al-Quraish. Kemudian aya hadis di Rasulullah nuningakeun bahwa Quraisy ini adalah mempunyai keutamaan. Kenaha make Quraisy make diutamakeun ku Allah, faddalallahu Quraisyan bisab'i khalalin. Aya 7 keistimewaan anu ku Allah dipasikeun ka bangsa Quraisy. Inni minhum. Nah, cek Nabi teh nya, surah Nabi, inni minhum. Kahiji kaula teh ti bangsa Quraisy, turunan Quraisy. Nabi teh. Wa innan nubuwata fihim. Jeung kadua anu kenabian ge nyata kaluarna ti kalangan bangsa Quraisy. Wal hijabatu wasiqayatu fihim. Hijabah jeung siqayah fihim oge aya ti Quraisy. Naon hijabah teh? Hijabah teh pengawalan keselamatan. Jadi lamun aya anu ka Mekah rek manasik haji, tak orang Quraisy teh bertanggung jawab untuk bagian penyelamatan jeung pengawalan supaya dikawal, rek asup ka Mekah teh dikawal bisa aya naon rampok, bisa aya penjahat anu ieu anu rek naon ngaganggu kana pelaksanaan ibadah haji. Jadi kapungkur. Dan sikoyah mah penyediaan air minum. Jadi nepi ka ayeuna orang Arab bertugas untuk menyediakan air minum untuk jamaah haji. Tabah heula mah sikoyah jeung hijabah teh nyata ku orang Quraisy, ku suku Quraisy. Wa innallaha nasarahum alal fil. Nah, kemudian Allah nyalametkeun bangsa Quraisy alal fil ti pasukan gajah. Jadi antara surah Al-Fil liila fi Quraisyin jeung alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil sareng liila fi Quraisyin ieu teh aya hubungan erat. Tah nyata keistimewaan saterusna nyata Allah nyalametkeun orang Quraisy ti gangguan pasukan gajah. Muka pungkur ketika Nabi lahir itu kan aya pasukan fil, pasukan gajah anu erek nyerang, anu rek ngaruksak kana Ka'bah. Ya. Ya Allah nyalametkeun kaum Quraisy di pasukan gajah. Itu jadi matakna wa innallaha nasarahum alal fil. Nah atuh harita pasukan gajah make rek ngaruksak Ka'bah. Nya intina mah mimitina mah tina naon, tina cemburu gitu nya. Naon sih
jelema teh ke jeung daratang ka kana ka Ka'bah katanya ka Mekah katanya. Oh di Mekah teh aya Ka'bah berarti ieu Ka'bah kudu dihancurkeun ngarah pindah eta nana ngarah pindah ke konsentrasina pindah ka ieu ka bangsa eta bangsa naon raja eta Abrohah. Terus naon wa innahum abadu abadullaha azza wa jalla asyra sinina la ya'budu ghairuhum. Nah, jeung orang Quraisy teh pernah nyembah ka Allah henteu musyrik henteu nyembah ka saliyan Allah selama 10 tahun gitu. 10 tahun henteu nyembah ka saliyan ti Allah gitu. Saterusna wa innallaha anzala fihim suratan minal Qur'an. Terus Allah menurunkan berkenaan dengan mereka surah dari Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an ge hiji nepikeun ka dingaranan surah Al-Quraisy mukatu Allah memandang mengutamakan mengistimewakan kaum Quraisy. Teu aya kan misalkan Al-Jawa di Al-Qur'an teu aya. Atau di Arab ge pan lain Quraisy unggul misalkan At-Taib teu aya. Eta salah sahijina ayat 7 keutamaan 7 hal keutamaan bangsa Quraisy sehingga diistimewakeun dijadikeun ngaran surat dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim liila fi Quraisyin. Karena kebiasaan orang-orang Quraisy. Liilafi. Ilafi itu kebiasaan. Naon kebiasaan orang Quraisy teh ilafihim rihlatasyita'i wasif. Ilafihim kebiasaan mereka rihlatasyita'i wasif. Bepergian. Maksud bepergian di dieu mah nyaeta berdagang. Asyita'i pada musim dingin. Wasaifi dan pada musim panas. Nah, nyata orang pinter-pinterna orang Quraisy mah nyata dibedakeun lamun eukeur asyita keur dingin. Nah, lamun musim dingin nyata pergi ke Yaman gitu. Karena Yaman mah panas gitu. Jadi stabil terus. Wasoif dan pada waktu panas pergi ke negeri Syam sama nyata udarana dingin gitu. Tarihlah eta teh bertujuan untuk berniaga gitu. Jadi lamun keur dingin ka Yaman, lamun keur panas ka Syam gitu. Fal ya'budu maka pek geranya rembah Robba hadzal bait ka pangeran pemilik ieu bumi ieu rumah. Hendaklah mereka menyembah kepada Tuhan pemilik rumah ini. Bait di dieu teh hartina Ka'bahnya. Sehingga disebut Baitullah. Rumah Allah. Ieu kalimatna konotatifnya. Bukan berarti rumah Allah teh Allah mempunyai rumah. Bukan berarti Allah itu berada di sana gitu kan. Karena Allah mah tidak memerlukan tempat, tidak membutuhkan tempat.
Nah, tidak membutuhkan tempat. Laisa kamitslihi syai'un. Allah mah beda jeung makhlukna, berbeda. Katakanlah dina sifat-sifat Allah nu 20, wujud, kidam, bako, mukhalafatul lil hawadis, berbeda dengan yang baru. Naon anu baru teh? Sakabeh nu aya di dunia eta baru. Malah sakabeh nu aya di bumi sakti ieu kabeh ge baru. Kecuali Allah. Allah mah nyata Al-Qadim yang terdahulu. Kidam itu terdahulu. Saha atuh rob hadzal bait teh make jeung kudu nyembah rob hadzal bait sagala. Make kudu nyembah ka Allah sagala. Allazi at'amahum min ju'in. Min ju' neta allazi anu atau yang at'amahum telah memberi makanan hum kepada mereka min ju'in dari rasa lapar. Eta jadi ketika bukan hanya orang Quraisy, bukan hanya mereka orang yang berhaji, setiap makhluk di dunia, bahwa Allah itu Rob, Allah sebagai Rob itu alladzi at'amahu minju, yang memberi makan ketika manusia, ketika makhluk lapar. Allah hakikat nama Allah urang mereno mere memberikan rasa warg, lapar dikasih makanan gitu kan. Bukan hanya makanan apa saja. Kadang-kadang makanan pokok itu kurang mengenyangkan, aya cuci mulut gitu kan, aya ngemil gitu. Eta rob hadzal bait, Rob. Allah sebagai Rob memberikan makanan kepada orang-orang yang lapar. Wa amanahum, dan memberikan rasa aman min khauf dari ketakutan, mengamankan mereka dari ketakutan gitu. Taruh hadzal bait. Jadi ayat 2 fungsi Rabb hadzal bait nyata alladzi at'amahum min ju', memberi makanan kepada mereka yang menghilangkan lapar. Yang kedua, memberikan rasa aman dari ketakutan. Eta perjalanan orang-orang Quraisy teh pada musim dingin dan musim panas teh. Jadi ketika musim panas ke negeri Syam, dan ketika musim dingin ke negeri Yaman. Adapun mengenai keadaan mereka bila menetap di kota mereka, mereka disebutkan oleh firman Allah, awalam yarau anna ja'alna haroman aminan wa yutakhattafun nasu min haulihim. Apakah mereka tidak memperhatikan, tidak melihat, memperhatikan katanya, anna ja'alna haroman, sesungguhnya kami menjadikan negeri mereka haroman, tanah yang aman, yang diharamkan haroman yang terhormat, aminan yang aman, haroman itu suci, diharamkan itu lantaran suci, jadi itu haram. Kadang-kadang haram di sana itu berarti suci itu kan, tidak boleh disentuh. Aminan aman, wa yutakhattafu annasu min haulihim, sedangkan manusia di sekitarnya itu rampok-merampok. Jadi di sekitar naon bangsa Quraisy biasa
suku-suku di sekitar Quraisy itu saling merampok. Yukhatofu saling merampok min haulihim dari sekitar bangsa Quraisy. Tapi anna ja'alna haraman aminan, Allah ngajadikeun suci eta kota Mekah aminan jeung anu aman. Maka itulah disebutkan firman Allah ila fi Quraisyin ila fihim, karena kebiasaan orang Quraisy dan kebiasaan mereka. Ilaf yang kedua menjadi badal dan tafsir yang pertama itulah, maka disebutkan firman berikutnya ila fihim rihlatasyita'i wasayf. Jadi ayat 2 apa ilana? Ila fi Quraisyin. Anu kedua badalna ila fihim rihlatasyita'i. Jelaskeun. Itunya diantarana kenapa pengganti baganti. Artinya menjelaskannya panli ila fihim lina ketika karena ila fihim karena kebiasaan ayeuna nu kaduana ila fihim eta teh jadi badal, jadi ngajelaskeun kanu ila anu pertama. Ila fihim rihlatasyita'i wasayf. Kemudian sambunganna innama umirtu an a'buda rabba hadhil baldati ladzi harramaha walahu kullu syai'in wa umirtu an akuna minal muslimin. yakni hendaklah mereka mengesakannya dan menyembahnya. Jadi ketika sadar bahwa manusia, terutama dalam hal ini orang Quraisy, bahwa mereka itu banyak banyak keutamaannya, sehingga ada ayat yang ketiganya fahya budu, maka hendaklah mereka menyembah Rabb hadzal bait, kepada Tuhan pemilik rumah ini. Tong kasasaha geus nyembah maka Allah kan. Terutama pada hari Ka'bah itu sudah dipenuhi oleh patung-patung, ada Hubal, Manat, Lata, Uzza kan. Loba pisan patung-patungna. Sehingga aku hanya diperintahkan untuk menyembah Tuhan negeri ini. Cek Allah teh kitu. Innama saestuna eta hal perkara umirtu, aku memerintahkan an a'buda, supaya menyembah Rabba hadzihil baldati, kepada Tuhan pemilik negeri ini. Naon negeri itu? Mekah. Alladzi haramaha, yang telah menjadikan suci, walahu, dan kepunyaan Allah lah, kullu syai'in, segala sesuatu,
Wa umirtu an akuna minal muslimin, dan aku diperintahkan supaya menjadi dari golongan orang-orang muslim. Kitu wungkul. Jadi supaya iman ka Allah teu iman ka sasaha, jeung supaya jadi jelema muslim. Jadi tafsir atau penjelasan tina fal ya'budu rabb hadzal bait kitu. Tong ka sasaha deui nyembah mah geus, nyembah kepada pemilik Ka'bah ini. Maka alladzi atamahum min ju, yaitu kenapa harus menyembah dia Allah? Karena Allah itu Rabb hadzal bait itu yang menghilangkan rasa lapar. Ieu teh penghilang lapar teh nyata atamah to'am. Tapi kadang-kadang urang kudu bersyukur teh kitu. Da aya makanan teh beuteung urang teu ngarasa wareg, hayo we lapar, hayang itu hayang ieu we hayo gitu kan. Mata ketika mau makan kudu baca bismillah, sesudah makan baca alhamdulillah. Bisi kitu bisi hayo we hayang barang dahar we hayo gitu. Bari geus dahar ge gitu. Bisi kahayang eta teh lain kahayang karena kebutuhan fisik kurang, bisi nafsu anu datangna tina nafsu. Terus ayat keopatna wa amanahu min khauf, dan mengamankan mereka dari ketakutan. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillahi fa'adzaqaha Allahu libasal ju' wal khauf bima kanu yasnaun wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu fakhadhahumul adzabu wa hum zalimun. Nah ini ya supaya benar-benar orang menyembah kepada Allah, sehingga dijelaskan lagi janganlah mereka menyembah dengan yang lainnya, baik berhala maupun patung atau lain-lainnya. Sehingga wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Jadi ayat perumpamaan. Wa daraballahu masalan, dan Allah telah membuat suatu perumpamaan, qaryatan, dari sebuah kampung. Kanat aminatan mutmainnatan, eta kampung teh aminatan mutmainnatan, tenang, tentrem, aman gitu kan. Ya'tiha rizquha ragadan, rizkinya datang kepadanya dengan melimpah ruah dari segenap penjuru dunia. Mim makanin raqadan min kulli makanin, je loba rezekina teh eta kampung eta lembur teh. Kulantaran loba kitu tungtungna poho, fakafarat bi an'umillahi, kufur karena nikmat Allah. Jadi apa yang didapatkan mereka dengan rezeki yang melimpah ruah, asa menang sorangan. Loba buah-buahan, da ieu mah menang urang, melak menang ngebon. Loba buah-buahan, loba sayuran, loba ternakan, urang mah ieu mah beternak hasil, jadi asa menang sorangan. Jadi lain asa di pemberian Allah, lain rezeki Allah ieu mah atas upaya sorangan. Kitu kafir teh kitu. Fa'adzaqallahu libasal ju' tuh. Karena itu Allah merasakan kepada mereka pakaian kelaparan dan ketakutan.
dibere ke Allah pakaian libasal jiwal khauf, dibere kasieun jeung dibere rasa takut, sieun kalaparan jeung sieun khawatir, bima kanu yasnaun disebabkan perbuatan mereka. Walaqad ja'ahum rasulun